Program pemerintah masyarakat minum susu teluyu karena fakta kabutuh susu secara nasional. Kiwari Indonesia dicendekeun darurat susu lantaran kurangna jumlah anu ngaringus sapi perah anu jauh bedana batan nagara sejen di Asia Tenggara. Kementerian Perindustrian RI bakal ngamekarkeun industri susu di Indonesia kaasup puseur peternak sapi panggedena di Jawa Barat. Nyaksian keayaan Indonesia nu dicindekeun darurat susu, Kementerian Perindustrian Republik Indonesia ngalakonan sidak ka salah saji pabrik produsen susu di Kota Bandung. Bari diaping ku Ketua DPR Republik Indonesia Manten, Agung Laksono, staf khusus Kementerian Perindustrian Happy Bone, nitenan prak-prakan produksi susu sarta ngabandungan Bang Balu pangusaha susu, anu ngagejed produksi susu luyu kana kabutuh masyarakat. Pihakna nembrakeun program pemerintah masyarakat minum susu, tesababad jeung usaha ngaronjatkeun jumlah produksi susu di Indonesia. Ngalakonan eta sidak teh pihak Kementerian Perindustrian bakal sagancangna ngalakonan komunikasi jeung sajumlahing kementerian anu boga wewenang sangkan bisa ngaronjatkeun jumlah produksi susu skala nasional. Regulasi itu belum berpihak pada pengusaha-pengusaha, terutama pengusaha perindustrian yang sedang berjalan, peternak-peternak. Nah ini tentu harus dicarikan solusinya, harus dicarikan treatmentnya. Yang kedua itu adalah masalah penyerapan. Ini penyerapan harus betul-betul kita lakukan supaya perputaran ini tetap lancar. Tapi kakiwari Indonesia masih jauh tinggalin jeung negara Asia sejena dina jumlah produksi susu. Indonesia kakara boga stok semet 500 ribuan sapi perah. Jumlah anu sakitu teh kaitung saeutik batan negara sejen, anu kiwari geus boga stok sapi perah leuwih ti 2 juta sapi, pikeun honan kabutuh gigi masyarakatna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.